Piatur ke pamirsa wilujeng patepang deui di Jomantara dina pedaran carita Sunda carita Wadul dina judul Hayang Sugih Miara Tuyul dina bagian anu ka-20 genap. Alhamdulillah orang ayeuna perantos dugi anu ka-20 genap gitunya. Anu mana carita Sunda ieu hasil karya cipta Mang Egi Pajri di Candaku Mang Egi Pajri. Hatur nuhun ka pamirsa anu wasih keneh saratia. Tangtosna ngadangukeun ieu carita Sunda. Kukituna pamugi urang sadayana aya dina sehat walafiat. Sareng aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Tong nyangkolong ting kana waktos mangga urang ngamimitian prung Iya geus peutingnya. Teu karasa ya kuari geus jam 11 peuting. Kudu kumaha ieu aing? Kudu nyeng hareupan piaraan anak tuyul cenah. Jika kumaha ta anak tuyul? Cek omong batur mah cenah gundul. Nah nya kitu. Nya cek dina dongeng mah cek carita kolot cenah anak tuyul teh gundul. Nah nya kitu. Tapi lain masalah gundulna, lain masalah yeuna. Ngan ieu aing kudu kumaha nya. Neksha neksi anak hama kadararieu maneh kadararieu. Wah, Neksa orang disauran tuh kupun Rama. Oh, nya aya naonnya? Kapihatur apun Rama nyangakeun semah pangabaktos. Kapihatur ya apun Rama semah pangabaktos. Diterima ku ama diterima. Hei Neksa neksi maneh geus ngarasa lapar lin? Nya ama Neksa geus sekuat jeung lapar. Sarua Neksi ge lapar ya mah. Ama kudu kumaha ieu? Kuari geus wancina marane turun ka nagara manusa. Kuari geus 3 tahun. Aya tuh keur parab marane keur nyebeuhkeun beuteung marane. Oh gitu. Di mana teh ama? Di mana ama? Pan si Mukri geus mujung ka urang, geus moja ka urang. Tandona maranehna siap miara maraneh, siap cenah urusan maraneh. Oh gitu. Asyik. Orang kuari mah
boga euy jeung para orang euy Kang Neksi ya asaku ngeunah pisan ya di paraban ku manusia mengeunah gerage urang grokeun heula gulang-gulang marane kudu make pangawal bisi aya pancang pakewuh di dituna. Oh mangga pun ama mangga Hei gulang-gulang Oh aya pikir saunaun sang raja mangga nyanggakeun sembah pangabaktos bade aya pikir saunaun sok wakca kasim abdi pasti diestokeun bisa. oh syukur maneh masih kene satia jeung satu kieu ieu gulang-gulang anak kaula baris turun ka nagara manusia kawal ku maneh di ditu bisi aya pancang pakeuh bisi aya huru-hara tah tangtosna eta tanggung jawab maneh. Oh mangga diestokeun bisa diestokeun iraha mangkatna iraha ieu sang raja kiwari oh mangga diestokeun mangga. Neksi aya naon ulang-ulang Tah ayu jeung kaula Raden Neksi urang turun ka nagara manusia ulah khawatir aya ieu itu mah baegean kaula ke nu nying hareupanana. Oh mangga hayo urang ayeuna berangkat sok atuh baris dahar ngeunah urang Kang Neksa ya Neksi aduh geus teu sabar uing mah Ari anak tuyul nek wayah kumaha datang nanya geus satengah hiji tunduh ieu kudu kumaha ieu nya ngalawan tunduh tunduh ieu Neksi geus mararane geura siap-siap geus dadang urang ka tempat. Oh so mangga gulang-gulang Kang Neksa naha itu nu keur ngarengkol meureunya jeung maraban urang eta pisan wah siga nama manehna keur rees kumaha ya urang Neksi
Ari akang mengpeng keneh keur hees. Urang ngabebenyeng napan laluasa. Nah, ari mararane. Naon anu dibenyeng naon? Aya naon anu dibenyeng-benyeng Raden? Sok ararane ari maneh. Ulang-ulang kami tang, kami mah boga penyengan ya, boga dahareun. Neksi maneh kenya ngagantungna dina belah kenca, we ngagantungna dina belah atuh. Kumaha teh Kang Neksa wae ari Neksi mah. Ayo urang turun geura ka jero. Ayo atuh. Sok mararane geuna ka ditu. Ku kami di dieu ditalingakeun bisi aya naon-naon mah. Sing jongjon. Kulang-kulang. Wayananya maneh ulah hayang. Kami ya peuting ieu bebenyeng. Moal aya wae ari maneh sok geura ka ditu sok. Wah, Neksa sigana mah urang bakal seubeuh ya. Alah, bakal seubeuh ya. Ayo urang turun. Ayo geus kuat beuteung lapar ya. Sarua Kang Neksi, Kang Neksa, Neksi oge sarua. Ai. Neksi, aya hawa naon ieu? Aduh, nya ya, Kang Neksa, nah aya hawa naon? Bet ngadadak paranas kieu yo. Wah, aya nu teu beres yo. Waduh, panas oi, panas. Aduh, teu kuat panas aya naon ieu? Aya naon? Raden Neksa, Raden Neksi. Kunaon maneh baralik deui kunaon? Aya naon? Bet geuneuk tu aya naon? Siga manggih kareuwas. Uluh, maneh Neksi meuni geuntul kitu kunaon? Waduh, ulang-ulang. Ampun. Teu kuat. Aya nu panas. Di jerona ge aya nu di jero kamar lagi anu panas. Sari kaleom, aya naon cenah? Ampun. Wah, nek dahareunah tetulus. Kumaha yeuh? Oi. Kun, urusan kaula mah cicing di dieu tungguan. Bat panasaran aing, nah aya naon cenah? Raden Neksa jeung Raden Neksi nu nepi ka baralik deui meureun jeung gareuntul kitu. Aya naon cenah aya naon? Urang ajar manusia geus cungah kadudungan kaula. Aya naon cenah? Cik diteangkeun ku kaula. Bet panasaran aya naonan cenah?
Wah, bener baik yuk. Aya naon cenah? Bet ngelekep panas kieu yuk. Oh, bet perih kana mata. Aya naon cenah? Urang ajar ya si Mukri. Geus aya naon cenah di mana? Waduh, cilaka yuk, cilaka. Awas rasakeun kuaing si Mukri. Wah, lain lawanan aing ieu mah. Panas, panas. Wah, Raden Eksa cilaka ieu mah. Cilaka. Aya nu teu beres ieu di imah si Mukri. Oh, kurang ajar ieu manusia. Geus wani-wani cucungah ka urang. Waduh, ulang-ulang kudu kumaha ya geus kieu. Nek barang dahar teu tulus. Beteung lapar. Waduh, kudu kumaha nya geus kieu. Kapaksa kudu aya gantina ieu. Wah, naon gantina gulang-gulang? Naon gantina? Nya gulang-gulang naon gantina ye? Eun, si Mukri boga anak. Urang cekek anakna. Urang bawa ka nagara urang. Bongan manehna geus teu nyumponan kana kahayang mararane. Rasakeun sia kuaing Mukri. Anak sia baris dicokot kuaing. Itu sia anak si Mukri keur hees dicokot kuaing. Ayo sia milu sia jeung aing. Bongan kolot sia geus bangkar wara. Ma, tulung ma. Sora sia Abud. Nah kunaon cenah? Aya naon Abud? Dedengian tadi sora si Abud. Nah kunaonnya? Geus jam sabaraha ieu? Eueuh, geus jam 2. Ke kunaon maneh Abud? Abud, ieu kunaon maneh Abud? Kunaon? Ieu hudang Abud. Hudang, kunaon maneh? Eueuh, Abud, kunaon maneh? Nah becicing bae, kunaon maneh? Nah gundam gitunya. Ngalindur meureun. Tapi nah ieu awakna bet oyag kabeh. Nah kunaon maneh Abud? Eueuh, geuning maneh Abud. Sigana mah teu aya nyawaan. Kunaon maneh Abud?
Kang Mukri. Kang, Suara si emeh gegeroan aya naon cenah. Lain ngurusan anak tuyul gitu. Nah, bet gegeroan aya naon cenanya. Ngaganggu kanu keur hees ai taun teh. Dasar. Ari maneh kunaon emeh? Wayak diwari ceceleuweuhan. Kek maneh lain urusan anak tuyul. Geus teu acan. Nah, bet aya di kamar si Abun. Kumaha tadina maneh? Kang, rumah saemeh kasarean. Jadi, tengah rasa emeh ngurusan anak tuyul, teinget di bumi alam ku sare. Oh, lu? Terus mana hilos-hilosan ka dieu aya naon? Ka kamar si Abun. Bari jeung ruah riwih ceurik kitu kunaon? Kang, iya si Abud kunaon Kang. Tadi manehna ngajerit, minta tulung. Pas diteangkeun ku emeh, digebig-gebig. Awakna oyag kabeh Kang. Baru? Keur hesti bra meureunnan ieu mah. Keun ulah diganggu atuh. Tadi mah manehna meureun. Ngimpi eta napi kumaha meureun. Keun ulah diganggu. Kang, ieu akang kudu bisa ngabedakeun. Anu keur sare jeung nu geus teu aya nyawaan mah Kang. Ieu awakna heuras oyag kabeh kieu. Wah. Nya ieu mah nyawaan. Ieu mah kataledoran maneh emeh. Berarti maneh geus teu bisa nyumponan kana kahayang piaraan urang. Tah ieu akibatna ieu. Ieu akibatna. Nah, maneh sok taledor, sok jaledor. Jalir maneh kana janji. Tah ieu akibatna ieu. Kang, nah akang bet nyalakeun emeh. Atuh akang geus salah sarua bae Kang. Nah akang mah bet nyalakeun pamajikan. Lamun maneh bisa nyumponan kana kahayang anu geus mere kanikmatan ka urang, moal kieu kajadianana ieu. Geus. Ieu mah ulah geruh. Ulah geruh ceuk akang ulah geruh. Urang tarimakeun bae jageus kieu kajadianana ieu. Geus kandeng. Pupujuh. Meuning keneh. Tenangkeun heula urang. Ke subuh-subuh urang si Pardi titah kanu Pak RT, titah kanu Palebe. Keun we lah bejakeun bae si Abun mah gering bae kitu tadina. Nya Kang, tapi kayan seperti kieu mah emeh henteu narima Kang. Bet asa disamber heulang Kang. Tadi keneh udah gidik jag belejag. Nah, kuari berteu aya nyawaan. Ieu mah kasalahan maneh ieu mah. Pak deui akang menyalahkeun emeh. Geus gandeng. Urang tarimakeun bae kana kaayaan. Ya seperti kieu. Pan ku akang geus dibejaan, lamun maneh jaledor pasti aya nu jadi korban. Ieu buktina ya si Abun. Keun we lah tah mah. Geus ulah geruh. Wayahna ceuk akang ulah geruh.
Keun tungguan di dieu. Layon si Abud. Akang dek manggian si Pardi heula. Da ngabejaan kokolot lembur. Nya atuh Kang. Cik buru atuh. Cicing. Pardi, hudang maneh Pardi. Sumangga juragan bade aya naon ye? Wayah kieu bet kararaget pisan ye, aya naon? Geus heulanan. Maneh kaluar heula bejaanan RT lebe. Aya naon? Juragan, aya naon ye? Kieu ye. Bejakeun ka RT kalebe jeung ka masyarakat di dieu. Juragan keur kamusibahan gitu. Kamusibahan naon juragan? Teu ngarti Pardi mah ye. Bejakeun anak juragan tilar dunya gitu si Abud. Hah? Pan cager-cager ning juragan. Meureun geus. Takdir manehna tah mah geus keur bejaan ka ditu. Pamirsa kaum dangu sadaya, rupina urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Pedaran carita Sunda, carita wadul dina judul Hayang Sugih Miara Tuyul dina bagian anu ka-20 genap. Hatur nuhun dina sagala perhatosanana sareng nyuhunkeun dihapunten bilih aya dina kakirangan-kakiranganana. Sakitu kapiatur. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cag